Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'aliti hadal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan orang sadayana nuaskan ayat kitab hikamil waqailah kalayan nyuhunkan pitulung nyuhunkan didongkiakan kakarsana zat wajibun wujud ayana najangan Gusti Allah matana ngagaduhan sifat ar-Rahman sinar ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan orang sadayana ngaoskan ayat kitab hikamil waqailah kalayan ngalap barokah kunyebat jenengan Allah matana anu ngagaduhan sifat ar-Rahman sinar ar-Rahim. Ieu teh salah nama puntennya jadi kaliwatnya ieu nya. Baik itu tetap halaman 18 kaliwat nya. Jadi kan dina hikmah 16 teh ya 10 pasal sebenarnya. Nya. Atuh nanti kamarin teh ngabejaan kan deh kumaha. Ieu teh pan memang juji hiji teh berarti tos 10 tahun teh kabuka ku abdi. Dahar taman teh kamari juji hiji teh 10 tahun ya. Janten pas ditinggal oh ieu nah kana ngajleng kana pasal ka-7 jadi halaman 20 gitu. Jadi ieu teh kaliwat halaman 18. Salah nama seueur anu nga-WA ka abdi, tapi aya hikmah na oge nu seueur nga-WA. Sing horeng maneh nuturkeun. Oh, tapi nanti dina komentar mah teu aya teh daekeun komentarnya. Jadi seueur pengikut modus senyap gitu. Tapi giliran katinggal diliwat, cenah Kang eta diliwat cenah halaman 18. Jadi abdi lieur cenah. Oh, nuturkeun nya maneh seru teh kitu. Jadi tapi berhubung tapi telangkung sih mah apakah bade ayeuna 18 apakah bade di bereskeun heula ye pan ieu teh pasal 7 pasal 8 ayeuna pasal salapan nya kaifa yatasawaru aya di bawah saeun walaulahu ya eta ayeuna eta pasal salapan. Apakah bade direngsekeun salapan ka 10 apakah bade tinu hiji halaman 18 mumpung emut heula nya bade ti 18 apa tina salapan heula nya rengsekeun we salamar ieu rengsekeunna anu halaman 20 nya rengsekeunna bisingkeun pas eta kaliwat deui gitu. Tah moal diliwat teh insyaallah. Giliran kaliwat dibejaan. Kang cenah kaliwat jadi lieur abdi. Oh nya. Berarti ayeuna halaman 20 nya. Halaman 20 jajaran dua-duanya
Jajaran 22. Kaifa yutasawwaru ayyujibahu syai'un walau lahu. Eta nanya. Tanya teh pasal nu kasalapan. Nah, pasal nu kasalapan, anu ka-10 terakhir tadi hanat mana tah? Ya ajaba kaifa yadharu. Nah, eta anu ka-10 eta. Jadi salah satu hikmah anu paling panjang ya teh. Kan hikam teh sadayana 270 hiji hikmah. Ditambihan ku 40 hiji munajat. Tah ieu hikmah anu paling panjang teh hikmah anu ka-16 aya 10 pasal. Tah ieu bagian anu kasalapan, pasal kasalapan. Aya sadananya. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yutasawwaru kumaha digambarkeunana. Ieu teh saur akal gorijinya. Kumaha rek asup akal gitu. Teu kumaha rek teu ka hati ku akal gitu teh bahasana. Naon ayyujibahu ngahalangan ka Allah. Naon syai'un hiji perkara tetapi makhluk. Walau lahu padahal lamun teu aya Allah maka moal kabuktian moal aya naon wujudu kulli syai'in ayana saban-saban perkara. Ieu pasal anu ka-10 dina hikmah ka-16. Dina awal bahasan ieu Kiai Musonif teh nuju ngagunakeun logika istifham inkari. Naon patarosan kanggo nyanggah. Jadi kumaha bisa digambarkeunana Allah kahalangan ku makhluk. Sedangkan mun teu aya Allah moal aya makhluk teh. Jadi kitu. Ari anu mahjub mah pan di naon? Dibalikeun tah. Nuduhkeun kana ayana Allah teh ku sabab aya makhluk. Ieu teh tapi ari arifin mah ningali Allah heula. Ya. Jadi we aya makhluk. Jadi Allah teh jadi makhluk teh sabab ayana Allah. Lain sabalikna nya, lain sabalikna. Allah aya ku sabab aya makhluk. Tah dina perkawis ieu mah saur arifin Allah jadi sabab ayana makhluk. Janten teu aya pertarosan kieu. Allah aya tandana kumaha ayana ieu sakabeh makhluk. Terus misalkan lamun makhluk eueuh berarti Allah eueuh. Entah jadi teu aya pertanyaan kos kitu. Atuh sabenerna mah lamun aya pertanyaan kadinya gampil ngajawabna. Atuh moal aya pertanyaan kitu lamun Allah eueuh mah. Karena henteu aya atuh makhluk naoge. Kitu. Jadi ieu teh ngabahasakeunana arek kumaha makhluknya, arek kumaha Allah kahalangan ku makhluk, sedengkeun eta makhluk teh diayakeun ku Allah. Gitu. Mustahil eta kalangkang nutupan nu boga jirim. Gitu. Kamari ngabahasakeun urang ngaca nya dina cermin. Ya? Berarti kalangkang urang aya dina cermin. Cermin enak malin henteu. Asa teu kaharti ku akal eta teh. Gambar anu aya di cermin ngahalangan urang nu boga jirim. Jadi ngabahasakeun kieu mustahil Allah kahalangan ku makhluk. Berarti naon sababna? Sabab makhluk pan diayakeun ku Allah.
Berarti kamari makhluk teh bayangan sifat Allah. Tapak damel Gusti Allah. Jadi piraku adeuh misalkan tapak damel ngahalangan kanu boga damel. Atuh piraku teuing eta tukang pandai dititah ku bedog begitu. Ngati pandai, ngerti benernya. Asa piraku teuing baju dititah bisa nitah tukang jahit. Gitunya. Sok sama lamun dipikir-pikir. Tapi oke kan dititah kunaon? Rupan lamun keur sibuk teh di teu ngaji jadina. Tah, jadi makhluk bisa ngahalangan ka Allah. Pan mustahil. Ayeuna timbul naon? Hiji kewajiban ti Allah. Misalkan cek Allah teh akimi sholat dirikeun ku anjeun sholat. Pan kitu dina Al-Qur'an wa ita'iz zakah. Kaluarkeun zakat. Kulantaran orang sibuk kayaknya. Kulantaran sibuk ngurus dunia sehingga orang poho kana sholat. Poho kana perintah Allah. Pan eta lamun cek arifin masa piraku adeuh eta makhluk ngahalangan ka Allah. Kuduna begitu ningali makhluk panggih eta Allah aya. Begitu ningali kasibukan panggih eta perintah Allah aya. Jadi sibuk tengah halangan karena perintah Gusti Allah. Taki nyindir ieu teh arifin teh. Ari dina pembahasan mah memang makhluk Allah moal mungkin kehalangan ku makhluk, tapi kan kenyataan sehari-hari namanya. Nya. Makhluk dihalangan nggak bisa halangan ke Allah. Itu kan jadi hujah gitunya. Jadi naon? Jadi alasan. Di ditu mah teu menang jadi hujah di akhirat moal hujah. Misalkan Gusti abdi mah teu salat soteh karena abdi mah fakir, sangsara. Si Allah jadikeun hujah cek Allah teh. Tingali ama Nabi Ayub. Dipakirkeun ku Allah tengah halangan. Taat ka Allah. Gusti pan abdi mah karyawan. Damel ngaran-ngaran karyawan berarti kumaha cek Allah moal bisa jadi hujah tingali sama Nabi Yusuf alaihissalam. Budak eta teh awalna budak belia tapi tengah halangan eta teh kana migawe taat ka Allah. Janten di ditu mah teu bisa hujah. Gusti pan abdi mah sibuk ngurus dunia. Si Allah ngajadikeun hujah cek Allah teh tingali ama Nabi Sulaiman alaihissalam. Dunia naik satengah dunia eta nu gaduh anjeunna, tapi teu ngahalangan taat ka Allah. Urang sasibuk kumaha sih dibandingkeun ama Nabi Sulaiman? Tuh. Jadi asa piraku adeh cek Kyai Musonif makhluk bisa ngahalangan ka Allah, sedengkeun Allah teh anu ngadamel mah. Asa piraku misalkan urang ieu, misalkan urang ningali kursi, urang nyaho eta kursi teh nu nyieunna Ki Jaed. Begitu urang henteu ningali kursi mah inget ka Ki Jaed, begitu ningali kursina jadi poho ka Ki Jaed. Mustahil teu tah? Nya. Aneh henteu? Aneh bin ajaib jadina. Begitu urang misalkan ningali kursi jeunan Ki Jaed, jadi poho ka Ki Jaed. Pan aneh eta. Kudu nama begitu ningali kursi teh makin ingat. Oh, ieu teh Ki Jaed nu nyieunna. Ningali kana diri urang. Saking urang betah kun ningali urang aya umur, saking betah ningali urang sehat, saking betah urang ningali urang sibuk sehingga poho eta teh. Kana naon-naon anu disupri teh Allah ka urang. Eta teh kaya berarti begitu ningali makhluk poho ka Allah berarti Allah kahalangan ku makhluk. Tah dina perkara ieu pan aneh piraku teuing kitu nya. Tekan kitu tukang pandai piraku teuing dititah ku bedog pan moal mungkin. Tunggamis nitah Mang Budi pan aneh cik tunggamis teh. Kan ditu sakade pan aneh kitu. Saperti kitu yang bahasakeun. Jadi moal mungkin atuh pan eleh makhluk nanti Allah teh ku makhluk berarti kitu mah kuatan kene makhluk atuh ari kitu mah kitu nya sok geura emutan ku urang nya
menjadikan tapakur orang berarti malah mah orang teh keur ningali Allah teh kuduna teh makin inget ka Allah keur ningali makhluk kuduna ate jadi ngarti yen Allah teh aya jadinya kitu sabab lamun teh aya Allah moal aya makhluk pan kitu cawek surga muson ieu urang kira-kira namun teh aya bapa urang ieu aya moal urang moal aya pan nya ayana urang sabab aya bapa urang aya urang teh sabab aya indung jeung bapa urang kabayang teu urang ieu urang teh misalkan aya tapi eueuh bapana eueuh indungna kabayang teu emang urang dijieun ti mana urang tina tangkal kayu bawa meureun kitu mun si cepot heueuh nya pan jelema mah tina tangkal kayu piraku tina belahan batu piraku jadi asa piraku ada lamun ningali diri urang jadi teinget ke bapak jeung indung urang jadi asa teu kaharti jelema kahalangan ku dunya sehingga poho ka Allah nu ngayakeun dunya boga duit teinget ka Allah nu ngayakeun rezeki berupa duit nya keur sibuk teinget ka Allah anu maparinan rezeki dina kasibukan kuduna mah bersyukur dina keur sibuk teh batur mah hayang sibuk kos urang teh hese kuating banget kuat 1000 rakaat ngurid berebu-rebu hayang sibuk teh jadi atuh dina keur sibuk urang ulah kapitah ku sibuk jadi kahalangan eta teh boga tanaga teh inget ka Allah nu ngayakeun tanaga sehingga urang bisa kuat ka ditu ka dieu sehingga diboga tanaga teh inget ka nu nyieun tanaga nu mere tanaga ka urang eta tanaga teh dinaon dipake hal-hal perkara anu teh dipikarido ku nu mere tanaga panari ngaran-ngaran syukur teh kuduna naon jalankeun gunakeun eta pamere sakahoyong anu masihanana eta syukuran namanya itu atuh pan ka ade ge misalkan ka istri tah kalungna tah gelangna tah genggena pan meureunna hayang ngadandanan pamajikan tapi ku pamajikan misalkan diteuneun dina lomari atuh atawa eta teh kalung teh kalangan dijual dipake poya-poya jigana isukan paget teh moal dipangmelikeun deui jadi tanda syukur teh sesuai eta teh anu dipaparin teh sakahoyong anu masihanana ya jadi sibuk ngurus dunia tapi poho kanu ngayakeun dunia cek kiai musonif pan asap piraku teh matak saur kiai musonif kumaha digambarkeunana yen Allah kahalangan ku dunia pan aneh padahal panu ngayakeun dunia teh Gusti Allah gitu hatta astadalla sehingga dijadikeun dalil bihi ka Gusti Allah sa'al musyahiduna anu nyaksi kabeh ahli marifat alal asya'i kana sagala perkara sabab Allah makhluk jadi aya maka Allah dijadikeun dalil sakabeh perkara jadi dalil ayana makhluk teh sabab ayana Allah lain tibaliknya ayana urang teh sabab aya Allah lain ayana Allah sabab aya urang sing kade tibalik kadenya sugan misalkan ke bapak aing mah sabab aya soten ngan aya aing weh kitu kan anehnya sugan kitu sugan depan anu benerna mah hirup urang teh aya sabab aya Allah anu hirup nginjeum urang teh ya. Ayana dunya di urang teh sabab aya Allah nu mere dunya. Jadi begitu ngurus dunya teh inget kanu maparina sebenarnya seharusnya mah kitu. Tapi pan lolobana mah poho kahalangan ku dunya. Eta pandangan nu cang hatena mah kitu. Lamun ingat, lamun ningali makhluk teh inget ka Allah nu ngayakeunana. Lamun ningali urang boga harta nu di urang misalkan ingat kalau mapanin rezekina eta kunaon
Jadi mustahil lamun urang ningali rizki poho ka Allah mapanin rizki. Bisa seuneu kitu. Tah eta teh seseuna ahli-ahli mahjub. Pan ahli mahjub mah dibalikeun, ahli mahjub mah dalil Allah ayat teh sabab aya makhluk kan kitu. Ceuk ahli mahjub mah. Ya, sarua jeung kieu misalkan aya bapa teh ku sabab ayaan tah sarua jeung kitu. Kan aneh. Angku hareudang tapi si duru aneh. Tiris tapi mani. Cing kira-kira ka hati ku urang dina perkara ieu. Sebenarnya tujuan musannif hartos. Henteu lieur. Nya. Ari bapa jeung anak heula mana cing? Bapa jeung anak heula mana? Heula bapa. Lamun dibalikeun pan teu ka hati ku akal. Ayana bapa teh ku sabab ayana anak. Ayana makhluk teh, ayana Allah teh ku sabab ayana makhluk aneh. Anehnya menyak kitu cenah cek ya musannif teh paling oge ayana anak teh ku sabab aya bapana. Jadi ayana ieu dunya teh ku sabab aya Allah. Mata kepala ningali dunia nembus kanu ngayakeun dunia. Eces berarti eta teh jentre jelas. Jadi transparan ningali makhluk teh. Ningali makhluk, ningali Allah nu ngayakeunana. Ningali makhluk, ningali Allah nu ngayakeunana. Tah eta jelas. Enak makhluk teh ku sabab aya Allah eta teh. Atuh naha urang ketika ningali makhluk jadi poho ka Allah nu ngayakeun makhluk. Cing sok telaah cek ke musannif teh tah matakan ieu teh istifham ingkar. Patarosan ieu teh patarosan anu ku urang kedah di eta kedah ditapakuran. Heuh oge nya. Bener Allah teh mustahil kahalangan ku makhluk. Lamun Allah kahalangan ku makhluk lemah atuh kitu mah Allah. Oh berarti lain Allah kahalang ku makhluk, ieu urangna nu kahalangan ku sahingga ya teh urang teu awas ka sajatining berbuat. Tapi pan dina otak kepala mah terangnya. Makhluk teh didamel ku Gusti Allah. Nah dina praktek nama eta teh hate teh palengor deui. Palengor deui. Sering dileket teh ku si Manun. Menang sholat mangke setengah opat asar mah setengah telu batur madur cong ieu mah cong dur karek mah bieu cenah sholat duhur geus adzan asar deui heuh da salatna setengah telu atuh man meureunnan kitu singkatnya ta eta telah pikeun urang qala ta'ala parantos ngadawuh Allah taala ieu teh dawuhan Allah dina Quran surah Al-Fusilat ayat 53. Awalam yakfi nah teu cukup saur Allah teh bi rabbika kalawan pangeran anjeun nawan annahu sanyana Gusti Allah ala kulli syai'in kana saban-saban perkara eta syahidun tuh. Ieu teh ke musannif ngutip dina Al-Qur'an surat Al-Fusilat awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahidun. Allah teh nyaksi. Berarti kieu Allah teh ngadamel makhluk jeung Allah teh ngurus eta makhluk. Begitu ngurus makhluk berarti kan eta teh lamun urang paham kadinya berarti hate aya di hadut rububiyahna Allah. Hate ngarasa diurus ku Allah, hate ngarasa dihirupan ku Allah, hate ngarasa dibere kuat ku Allah eta teh ruhani urang nuju di hadrat rububiyah namina. Ngaran-ngaran di hadrat rububiyah berarti anu ngurus teh nyaksi atuh ari kitu teh. Sugan misalkan kieu pamikiran pan seuseurna kitu pamikiranana. Awal-awal we Allah teh nyiptakeun makhluk nyiptakeun jelema dar kalam dunya. Jeung ayakeun awe jeung lalaki keun diantepkeun.
engkewe babalik ka Allah teh engke di akhirat, ke ditanya ku Allah teh naon wae cenah di dunia. Lain kitu, lain kos mobil remote ceceleng-cengan sasoranganan. Urang teh didamel ku Allah, diurus ku Allah, disaksi ku Allah. Jadi teu aya hujah payunan Allah. Kareteg anu paling kecil, paling lemes pun Allah mau ningal. Jadi teu tiasa ukuran ngebohongkeun ukuran nikmat perkara nikmat ya Allah. Nyaksi Allah tanya. Eta teh saking deketna Allah matakan mustahil atuh Allah kalangan ku makhluk. Naon sababna? Sabab Allah indiro dina satiap perkara. Ieu urang tapak damel Allah. Lamun bahasa urang heunga ca dina eunteng eta teh eunteng teh gambar anu dina eunteng teh lamun boga eunteng eta teh. Lamun boga cermin eta teh bayangan urang. Tapi asa piraku teuing bayangan urang jadi ngahalangan ka urang. Gitu. Urang teh nyaksi kana bayangan urang. Allah teh nyaksi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah teh ngadamel makhluk jeung Allah teh midamel kana makhluk ngurus. Pami Allah parantos nyaksian segala perkara hartosna berarti sakabeh perkara sakabeh makhluk eta teh genggaman Allah berarti makhluk teh tanda naon tanda ayana Gusti Allah nyaksian. Jadi ukuranan dibalikeun nyaksian geura lamun secara dohiriah dibalikeun makhluk teh nyaksi ka Allah. Nah sebab dan makhluk nyaksi ka Allah begitu urang ningali makhluk berarti eta teh makhluk teh nuduhkeun, "Woi, aya Allah." Gitu. Jadi berarti urang kudu nuturkeun kana aturan Allah. Cenah meureun cek umur urangnya. Umur urang anu masih hirup anu aya dina diri urang, matakan beda hirup, hurip. Nya? Ari hirup mah dibere nyawa ku Allah tepikeun ka ayeuna eta hirup. Ari hurip mah hirup anu barokah. Hirup anu barokah teh hirup dipake kana perkara anu disupri ti Allah ka urang eta hurip namina. Cek hirup teh. Ieu teh kuring teh nyaksi. Yen Allah teh aya. Jadi dina nalika hirupna urang teh henteu naon. Henteu sakama-kama urang. Henteu sakadaek urang, aya aturan. Matakan di mana hate geus caang, hate teh caang na ka saha? Ka Allah. Jeung caang kana aturan Gusti Allah. Geus makhluk teh jadi saksi, tah Allah aya Allah. Tah kalapa bukti ayana Allah. Ningali urang bukti ayana Allah. Naon sabab? Tah Allah nu ngayakeun urang. Lamun Allah berarti moal aya urang. Ya. Walau asqata lamun ngagugurkeun musannif. Labdu kulun kana lapad kulun lakana maka tangtu kabuktian eta adharo leuwih dohir pi ipadatil umumi dina maidahkeuna umum. Wal qasdu jeung ari tujuan bihadzal kalam kalawan ieu kalam eta al mubalaghatu leuwih-leuwih nguatkeun. Mun dieuweuhkeun cenah cek ieu musannif lapad kulunna eta leuwih hebat. Jadi makana wujudu syai'in teu make kulun. Intina mah sakabeh makhluk berarti eueuh nu ngajadikeun sabab kana ayana Gusti Allah. Berarti teu aya deui anu matak nolak madara, teu aya deui anu matak ngadatangkeun manfaat iwal teh Gusti Allah. Tapi panjenengan teh orang sok dadidu. Kumaha menisukan anu, Jadi ukuranana milan iradah Allah. Kitu kieu musannif maksudna Allah ngajadikeun sabab kana aya nama makhluk. Pina pilih hijabi apa hijabi? Hijabinya. Pina pilih hijabi dina ngalingitkeun hahalang.
palaya duru maka henteu matak madorot naon kaunu hadal wajhi kana ayana ieu jalan eta bi maknal wajhil awal kalawan makna nu kahiji teu naon cek musonid lapad nu kahiji oge lapad make kulun gitu nya make kullu syai'in teu naon jadi harfiah nama kadinya nya keneh bainahuma antara itu wajhain bima kusabab itu perkara fihi nunasab dina itu ma kul patun ari peperlihan. Jadi kesimpulanana dina pasal 8 dina hikmah nu 16 ieu reku maha bisa nakagambar ku hate urang kitu yen Allah bisa kahalangan ku sakabeh makhluk pan aneh kitu. Sedangkan pan pamih henteu aya Allah tangtu ieu teu sakabeh makhluk moal aya. Tapi nahnya orang setiap orang nyaksian kana kayaan perkara atanapi kana kayaan makhluk nah sok poho. Tetenya kanu ngadamal makhluk nah sok poho. Urang sararea terangpannya yen ayana ieu sakabeh perkara teh ieu dilantarankeun ayana anu ngadamelna nyaeta Gusti Allah. Cacak-cacak lamun teu aya misalkan anjeunna Allah taala tangtu segala perkara moal aya oge nya moal tampil moal terkemuka nya moal aya pintonkeuneun. Terus ayeuna sanggeusna ieu sakabeh perkara mustahil rek bisa dihalang-halang atunya. Mustahil bisa ngahalang-halang kana ayana nu ngayakeunana. Cek logika mana mungkin kejo ngatur nu nyangu nya. Cek kolet balet gitu. Atau mustahil tukang jahit diatur ku baju mustahil kemudian. Jadi teh ujahananya teh. Kang sibuknya kan kalau bapak potonganan. Genteng punung-punung kemudian dah. Pansakuduna mah berarti setiap perkara anu katingali kuduna mah sakaligus. Oge katingali ayana Gusti jadi salah nama orang tetiasa alasan ya atanapi moal tiasa ngahujat moal kang ade moal bisa aya meureun di dunia masih bisa ukal ekol ya aya di akhirat moal bisa ngahujat naon sabab mustahil Allah kahalangan makhluk. Nah atuh cenah hate urang poe wae geuning ka Gusti Allah. Ya urang na hatena poek wae puguh mah poek hate teh sehingga ieu hate teu awas ka sajating berbuat. Ya. Hate teh poek kitu. Udang selila dipoekan wae. Kos matakan jurig jarian nampu wae dina urang. Nah cekot baheula jangan ulah ulinkan nu poek. Cenah nu poek mah bajurig. Jangan bajurig di urang. Ya, hati orang sehingga naon kehalangan ku poekna dunya ya hirup tuduh yen aya Allah nu ngayakeun hirup kuduna mangan kitu ieu harta tuduh yen ayana Allah nu ngayakeun harta kunaon kitu diurai lah sedikit demi sedikitnya diurai berarti ieu urang kedahna deketan anu ngayakeun sakabeh makhluk lain deketan makhlukna ya terus adanya apa dipigaikeun ku anjeunna ku jalan ibadah ku jalan diilmuan gitu tasarrufkeun umur anu masih kena dipercanten ku Allah ka urang tasarrufkeun dina hal-hal perkara anu dipikarido ku nu nyieuna gitu harta urang tasarrufkeun dina perkara-perkara anu merekna ridho gitu. Jadi kuno gaduhna ridho mah atuh urang luar biasa. Ulah sieun ku dunya, ulah lieur ku makhluk, anggap dunya teh kaca eunteng kitu we lah nya. Anu nembongkeun cahaya Allah. Pan hate teh salawasna eling ka Gusti Allah ningali dunya eling ka Allah. Ningali duit eling ka Allah. Lain poho nya. Nya jadina kitu. Nah, duit bisa miliar ya. Poho kalau. Nah, kalau mah apa aya aturanana? Zakat teh zakat harta. Ya. Singkatnya
Muntos kitu urang teh lamun misalkan begitu ningali dunia, ningali makhluk, ingat ka Allah nu ngayakeun makhluk, ih atuh eta mudawamatu zikri teh eta. Ya, dikir daim teh eta. Ti isuk tepikeun ka isuk, zikir we. Naon? Tajalli hate kalo, eling hate ka Gusti Allah. Muntos kitu hirup di dunia teh bakal karasa tenang sabab hate urang geus teu galideun ya geus teu galideun nu nyata teh mung Allah anu lain mah semu atanapi cermin atanapi bayangan nya sama sebab bayangan tandana ayana Allah lamun ningali dunia teh kitu nya taya teh hikmah atau napi pasal ke-8 ya pasal ke-8 tak berarti minggu payun urang rengsekeun pasal nu ke-10 tak minggu payun deui pami dikersakeun ku Allah berarti mulai tina pasal hiji dina hikmah kanggo genep belah. Nah, gitu. Aya hikmahna jadi batur mati ti handap heula ka luhur urang mah ti luhur heula terjun ka handap ya ibaratna nanon teh taroki tadali we imannya tadali gitu makom lungsur gitu tanazul nya makom lungsur tanazul ka handap lungsur nya mung sakitu heula kapihatur dina hikamna soalna arek ngalajengkeun kana kitab Fathul Muin dina Fathul Muin arek direngsekeun heula arek ditamatkeun heula mukadimah maksudna ieu teh dina Fathul Muin teh matakan supados minggu payun langsung karena materi pembahasan ibadah dina Fathul Muin matakan Fathul Muin rada panjang mung sakitu kapihatur dina kitab hikam urang ngalajengkeun kana kitab Fathul Muin wallahu a'lam.